Backlen nyaeta kaulinan anu make bal backlen jeung sawatara kuningan. Biasana dilakukeun di jero imah atawa di teras. Samemeh ngaulinkeun backlen, lumayana kudu suwiteun heula jeung nentukeun saha nu mimiti maen. Mimiti bal dialungkeun terus dicokot hiji-hiji kuninganana sampe 5. Pas tigenep tuluy kena mangkok atawa kuningan dikena leungeun anu kenca. Tuluy tebak-tebakan kuningan. Lamun tebakana bener lawan anu maen. Lamun teu katebak urang tuluy maen nepi ka encrak. Encrak nyaeta ngalungkeun kuningan nepi ka beunang kuninganna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.